pernah terjadi jelema gagah jasa urang wetan bener gagah tama lamun dibacok teterak ngambul dibacok teh ngambul wow ngambul lamun dibaledog ku batu nya mah tilok ditangkis jatep ke hulu dibaledog dek ngambul puasana geus pohara jasa hizib dan geus pohara ditangtangan ku nya mah geus tembak tuh ngebul hebat teh lain lalagaan teh hebat obrol lain nu gagah mah pan sok obrol lah mangarahna kana kadugalan bae puasa di Cirebon puasa di Surabaya tapa di anu ya alhamdulillah teas awak ulama ieu mata di perbutan di Tanjung Priuk ditah jadi geng Tanjung Priuk ngan kulambung bae mong ulama tak kapangi jeung urang Banten ngobrol jeung urang Banten mah teu tawadu biasa ala Banten we biasa kieu tawadu barang ngobrol ente di mana urang di Banten Bantenna Banten mana Banten atuh di sekitar Kesultanan di biasa urang Banten mah gagah cekeuna anu gagah mah gagah we anu teu mantep kita ngomong bagus tak kos itu sanajan Banten atuh ai tilok puasa mah atuh kitu-kitu bah sanajan di luar Banten ai puasa mah gagah lain kitu cekna urang Banten mah bejana moal dikencarkeun lamun encan teuas awakna eta bahasa Banten ulah ka ngencar sia cakolotna masih sakitu dibaledog diciwit ka rasa keneh Banten mah kos kitu ngisinkeun Banten negara Banten mah kudu teuas kajen kumaha ge awas cia di mana bae tarung cak urang Banten kudu menang Banten mah ulah ngisinkeun negara Banten pan aya bahasa kitu di Banten iya Banten ya cek gada coba cokot punya golok tah golok tah dek naon cak urang Banten teh coba ya aing ye tah kadek kusia coba aing hayang nyaho jajaten Banten kadek sebab aing geus asana geus eueuh tanding jasa aing mah geus eueuh tanding meureun tanding aing mah kudu jeung Sidina Ali udah ketang ngomong luhur jasa eta ngomong henteu lah kula bung kos kitu henteu aing mah hayang nyaho coba jajaten sia Banten coba kulantaran sakali dua kali ya dipahat sata kumaha lamun bohewel oh salah coba hayang nyaho sia ngabohewelan aing lalawora Bismillahirrahmanirrahim lamun dek ngadek bismillahna ulah dianggeuskeun bismillah hat datang ngadenya dah hatna mah ulah dibawa di dieu ku dua leungeun tah cekel golokna tek katukangkeun ka dieu set adukeun deui ka dieu plak tancepkeun kana taneuh kos dek mencit embe gembel embe Jawa be ulah bau pon kos itu tungtung naletak setik tek ilmu baduy eta ji ulah lalawara anu di luar mah teu nyahoeun kita ngaji teh kos kieu tah sia mana leungeunna kieu keun ayo geus sia tapi lamun goewe lu nyalakeun nya moal aing sok teu kudu kenceng-kenceng dikitukeun truk tarik pernah terjadi bohewel pan cenah aing jadi teurak tuh aing teh Banten mulai geus ulah sok lalawara jeung urang Banten euy nyana ge lamun teu bohewel mah moal benga Banten kulantaran geus nyaho kelemahanana euy coba aing naon kata naur ka sia sok keluar tahu ulah sok bulas bales geus mending ka dokter bae ka ditu eta Banten teh boga kos kitu entak ilmu Banten mun ditaruhkeun jeung Cirebon tarungna di Banten moal menang Cirebon Garut Banten tarung di Banten moal menang kajen ku kumaha ge
tapi lamun urang Banten tarung di Cirebon liwat ka dieu tak ka Tangerang eleh aya naonan aya rahasiaan tah teu meunang lewat Cikande teh perbatasan antara Tangerang jeung Serang didinya aya karuhun moal disebutkeun ku kula ngaranna kula teh teu nyaho ieu laas lewat kadinya ilmu Cirebon lewat kadinya las ilmu Banten liwat kadinya las Cikande lain lalawora aya antina kudu babacaan heula mun urang Banten dek lewat melalui eta aya babacaanana heula ser nu boga di dieu sia tuh geus kumaha ya mau kos kitu tamat mau diterusin gua jadi rekam ku sialah tak eta kos kitu teu barang sambarangan geus keur carita tak eta jelema nu izin sok coba aing ku sia sakali dua kali tilu ka coba aing mah pernah terjadi kenyataan lain lalagaan kulantaran dititah langsung tempelkeun tarik bohewe lain ieu malah pingpingna nah tah etalah terjadi seperti itu kumaha eta fahadarun geus tah maka sia-sia baheula lamun urang Banten ka Cirebon dicoba urang Banten ka ditu ka mana ka Surabaya dicoba urang Banten ka Madura dicoba kitu kere Madura ka Banten dicoba main coba-cobaan baheula mah kelas santri teh asal kadengekeun di Banten bae atuh geus bae dikilik bae ku urang Madura eta kos kitu tapi kuari mah geus henteu hiji Banten ge geus teu pati tirakat geus teu pati tarapa kitu keneh Cirebonna geus teu pati tararapa Surabayana kitu keneh terus ka Madurana ge tinggal hawa nafsuna doang ambek nyedak ngan sakada sakitu bae adapun kajagoanana mah geus lalaas nu mentek ge urang geus andeleun ku ari mah jang mimpin negara Bung Karno nu mantak gagah teh patapaanana boh lain lalawara Jawa Timur aya tempat tapa Bung Karno di Jawa Barat aya tempat tapa Bung Karno di Karawang bae aya tempat tapa Bung Karno di Karawang Masya Allah kurang Tangerang ka Karawang ngan bujur doang Bung Karno mah di Karawang teh tapa di Tangerang aya tempat pertapaan Bung Karno di Tangerang aya tempat pertapaan Bung Karno geus puguh nyana nyebrang ka ditu mah ka Aceh matak berangkat perang teh siap segala rupana rakyat dipimpin ku Bung Karno mantap 100% lantaran naon petapa jelema sedang jadi pemimpin Indonesia teh didukung ku kiai-kiai anu baheulana tararapa diserang datang ke pos ku Belanda teh datang ke pos Tangerang teh diperkirakan paeh cak Belanda teh kunaon nangtung muka baju cak Belanda ini bukan orang mabur Belanda ceta anu ngadukungna karena perjuangan teh jelema petapa ngindahan urang dipimpin kuno karar itu mah beres Bung Karno Pak Harto ge sarua sanajan kejawen ahli tapa ulah dikira Bung Karno lamun ditembak ngebul jana komo make petasan curug bah ngebul jasa tamang teh Pak Harto lain lalawara moal kuatnya lamun lain ahli tapa kabelah dieuna ku Gus Dur ahli tapa keneh tempat tapa Gus Dur lain lalawara tapi teu kuat Allah menghendaki barang mantes Gus Dur ka dieuna sok jalan-jalan SBG teu ditembak lain nang tapa menang di Cisoka pelor bea mantap kamari bengkel sepeda ceurik ge beakeun pelor diteureyan ku pejabat lain hasil tapa
Moal bisa pakai perang. Nu kuari maruncul dek mimpin Indonesia lain petapa-petapa. Tarolah tapat tidak dahar nu memeren loba anu kuaten tapi tapa dunia apa Bung Karno teh henteu mereket apa mereket boga naon teu boga naon kitu kene para kiai-kiai anu ngadukung perjuangan Bung Karno boga naon teu boga naon apakah memang henteu dikondisikan ngan teu hayang DPR mana kuari nu bisa tapat tina dunia seret coba ka dia hayang nyaho beungeutna aing mun ti Golkar mun ti PDI coba nu tapat tina dunia pugu cicing di dinya ge lain urusan rakyat endek merak rakyat apa kudu dituturkeun baru kan kumaha neangan urang kuari jang mimpin Indonesia nu tapa hese jasa ngan aya Bung Jenggot nyana geus pernah tapa tapi di film itu jelema nama itu nyota pada henteu mantap mana pilihan urang anu bener-bener mantap dipimpin ku jelema nu pernah tapa hese atuana hese mah geus salingan urang ngadoa bae ka Gusti Allah kiai mah kiai ulah sok pilih eueuh cenah lamun urang teu milu ieu acak-acakan sakalian acak-acakan dibenerkeun jeung moal bener ieu ku kiai maning urusan agama rakyat kena barisa salat nu bener barisa puasa nu bener barisa ibadah ka Gusti Allah nu bener lantaran ngandelkeun pemimpin urang asana jang jauheun jasa ulah aju urang ka babawa ka ditu urang geja berjuang keneh ngan berjuangna urang memperjuangkeun agama Allah Subhanahu wa taala sebabnya anak ente make agama banyak orang kudu milukan untuk make agama Kiai Oplo bin Boloon ente cenah orang mau berjuang ayo ngan bisa ikhlas tante Kiai aya Kiai nu berjuang memperjuangkeun negara mun eueuh duitan berangkat bae tuh sia nu ngajawab pon tolol aing mah nanya ka Kiai lain ka sia sia Kiai lain naon lain ugu memperjuangkan pilkada ge kudu make kos kitu bae eueuh kos kituan bae sirana siratu ngan siapa teh nyawa si artina da maknana gede tah waduh sirana siratu panna teh siraja siratu eta geus moal ka di surah kos kitu ieu tah ieu gaji ka mana nu sebenarnya oh si Rosid bukan teka pakai di negara orang lah asalnya hoba ya